Halo guys, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih. Heeh, ayeuna mah mending keneh nungguan sawah aing mah tuh balong ah. Kolot tapi nungguan sawahnya, lamun ngawaro ka kolot jeung mikiran awewe mah gararoblong ka awewe teh. Gararoblak. Heuh bener cek kolot mah geuning cenah kudu ngawaro. Iya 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 iya. Jeung mikiran awewe mah awewe zaman ayeuna mah gararoblog, gararoblak. Kurang kumaha aing mah. Hayang-hayang ge naon dipameulikeun kitu kieu lah. Udah bener mungkin nungguan sawah ayeuna mah aing. Moal mikiran wae awewe aing mah lah nyeri hate. Hayangna we kudu dicumponan tapi nu ecreug kabeh ge lah. Goblokkeun wae lah kabeh ge lah. Ah, pikir-pikir mending keneh kos kitu tuh tingali tututna. Salaricing tutut mah aing jeung mikiran awewe mah ah ayeuna mah. Bawa ka kolot urus Di. Kolot mainnya. Di, kunaon euy? Naon di mana ka dieu? Don tutut naon eta ngala tutut kitu geuning. Heeh, aing mah keneh tutut lah. Pusing aing mah. Dahar mu naon? Awewe ge lah barudak. Kumaha masalah awewe teh kumaha tah? Nyeri hate aing mah ku awewe teh. Ayeuna mah Kumaha make nyeri hate? ini keneh ngajedog di sawah, aing kolot di sawah, sawah. Tapi heueuh bener awewe zaman ayeuna mah euy. Heeh kitu mun karasa ku maneh ge. Roblak pisan nya. Kurang kurang kumaha kanyaahnya. Tapi mah anak itu patutnya Ah, kalau kitu. Sarua teu kitu. Heeh, sarua. Eh bener. Nah, atuh zaman teh pake kieu-kieu teuing nya. Iya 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 iya. Bere cintanya. Saruanya Lamun teu cinta mah nya mah meureun aing ge tah jalan tika kieu. Cintanya Heeh, atuh kuat cinta. Pentingnya ieu mah ka awewe. Heuh awewe teh kabeh urangnya hayang cumponan mah. Sakara dicumponan tapi barale. Ada udah balik kalau zaman ini ayeuna mah parah. eueuh saja kamu. Mata tong nyaah-nyaah teuing. Heuh tah eta teh. Tong. Akhirna tah kieu urang-urang keneh. Tong hayang ah Benar. nya karasa kieu nya. Karasa Eh, karasa pisan eta. Eta mah urang teh hayang. Tahu tahu kabeh gitu. Naon awewe mah gararoblog kabeh ge awewe mah. Eh, Mati mampus lu. Naon ngomong ngomong awewe segala. Gitu teh. Emang benar awewe mah. Oh bener ki. Barale awewe mah. Tolong. Make ngagogoreng awewe da teu Ya, sakabeh nek awewe teh kemana-mana. kitu meureunnan. Iya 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 iya. Udah awewe mah teu barener lah ayeuna mah kabeh ge lah. Dinyerieun hate lah. Tong hayang, tong Oh, manehna. nya awewe teh nu kitu da Tong. sakabeh kitu meureunnan. Ah, kabeh. Kabeh nya heueuh bener kabeh ah. Kitu nyalahkeun ka awewe nya. Kumaha lalakina meureun awewe oge? Lalakina kumaha sabar di dieu mah. Ayeuna hayang dicumponan. Sakarar itu awewe mah kabeh ge ah. Nya nya henteu sakabeh kitu atuh. Nyalahkeun ka awewe we hayo. Nah, oh, da kitu kabeh ge lah. Dasar lalaki teh koplak da kumaha lalaki. Dasar. Aduh, teu baleg teh nya teh. Pokok aing teh ku cinta teh. Kieu, ieu teh teh. Yesun rungkun sia mah. Tara baleg pisan ah.